Ayeuna Bapak bade ngabahas ngeunaan carita pondoknya. Carita pondok atau dina bahasa Indonesiana cerita pendek, cerpen bahasa Indonesia nama cerita pendek, bahasa Sundana carpon, carita pondok. Nyaeta karangan fiksi dina wangun lancaran atawa prosa. Ya. Kaasup kana sastra sampeuran. Ya, samperan teh nyaeta karya sastra anu ti luar daerah Sunda. Nah, diterima asup ka daerah Sunda gitu. Disebut pondok teh luyu jeung wangun carita anu kaitung pondok. Nah, nurutkeun kamandang atawa pamadegan Ajib Rosidi, carpon mah ulah leuwih komo bari teu urgen ya, teu urgen teh teu penting. Nu teu penting kana maksud anu sagembleng mah nepi ka kudu dipikeun. Tah kudu dipikeun lamun nu teu penting mah dina hal ieu carpon mah kudu pondok kitu nya. Saluyu jeung pamadeganana atawa kamandang Sumarjo jeung saini nu ngebrehkeun yen carita pondok teh carita wangun prosa anu ukuranana relatif pondok. Lebah ukuran pondokna teh aya nu diukur ku jumlah kecapna antara 5.000 nepi ka 10.000 kecap. Beda jeung dongeng, carpon mah wangun caritana anu direka siga kajadian anu nya-nya, anu bener-bener kajadian tina kahirupan jalma sapopoe. Carita pondok teh najan nyaritakeun hirup jeung huripna manusia, tangtu lain sagemlengna. Biasana ukur nyokot tina sempalan atawa episode kajadian utama manusia. Kulantaran pondok teh atuh dina carpon mah jalan carita atawa galurna oge ilaharna mung sajalur. Tara rea-rea tur teu pajaruwet siga dina novel. Jadi nu novel mah loba gitu ieuna caritana. Kitu deui latar atawa settingna. Estu digambarkeun saeutik pisan tara papanjangan. Pon kitu deui atikan jeung moral atawa karakter pikeun pieunteugeun atawa tuladan nu maca. Kulantaran kitu najan carpon teh sifatna fiksi nya. Fiksi teh jeunan rekaan gitu nya. Tapi tetep dina jalan caritana mah kudu nyindekel, kudu aya, kudu sarua jeung kana kahirupan sapopoe nya. Anu kaharti ku akal. Jadi sifatna kudu logis kaharti ku akal. Ku kituna bisa dicendekeun yen carpon teh mibanda sawatara ciri. Di antarana wae nu kahiji wangun karanganana pondok. Nah, wangunna pondok. Nu kadua sifat caritana naratif jeung fiktif gitu nya. Naratif teh carita jeung fiktif teh jeunan gitu nya. Eusina kaharti ku akal, kajian kaharti ku akal. Terus nu kaopat biasana nyaritakeun hiji kajadian ngan syukur hiji teu loba kajadian nya, henteu kompleks, henteu seperti carita dina novel. Anu kalima jumlah tokohna kawatesanan, henteu rea kawas dina novel. Jeung nu kagenep eusi caritana nu muwuhkeun sikap anu positif. Kanu maca ku cara leubeut atawa mundel ku ajen atikan. Moral jeung karakter kitu nya pikeun pieunteugeun atawa tuladan anu maca. Mimiti sumebarna dina sastra Sunda bisa basa carpon anu dimuat dina majalah Parahyangan. Tah ieu mitina dina majalah Parahyangan nya. Tahun 1820. Jadi mimiti aya carpon teh di tahun 1820. Dina tahun 1830 medal buku kumpulan carpon munggaran nu judulna Dog Pangrewong karya GS. Di tahun 1830 nepi ka kiwari
Carpon teh loba dimuat dina majalah-majalah jeung dina koran nya. Aya oge anu geus dibukukeun kitu nya. Nah, jadi kesimpulanna carpon teh nyaeta karangan dina wangun lancaran atau prosa anu ukuranna pondok. Carpon teh carita fiksi tina tingkah laku manusia anu nyaritakeun kahirupan masyarakat atawa manusia sapopoe anu mere kesan lir nya kejadian. Eusina biasana teh teu leupas tina ajen atikan jeung moral pikeun pieuteungeun atawa picontoeun nyaeta pikeun anu maca kitu nya. Tah unsur-unsurna dina carpon aya unsur intrinsik jeung unsur ekstrinsik. Jadi dina carpon teh aya unsur intrinsik jeung unsur ekstrinsik. Dina umumna unsur carpon teh ngawengku tema, tokoh jeung watek, galur, latar jeung amanat. Unsur anu ngawangun carpon ieu teh disebutna unsur intrinsik. Nyaeta unsur nu ngawangun jenglengan carpon minangka karya sastra wangun prosa. Lian ti unsur intrinsik oge aya nu disebut unsur ekstrinsik. Nah, unsur ekstrinsik mah anu aya patula patalina jeung unsur luareun carpon. Upamana wae saha nu ngarangna, tah nu ngarangna eta kasuk kana unsur ekstrinsik. Saha nu macana jeung di mana dimuatna eta carpon. Tapi masih keneh aya patalina jeung ngawujudna ieu carpon. Sangkan leuwih tetela ya unsur intrinsik ya aya nya nu kahiji nya biar leuwih jelas deui meh leuwih jelas. Nu kahiji tema. Unsur intrinsik teh aya tema. Tah inget-inget tema. Tema mangrupa ide tina hiji carita. Nya tema anu ngadasaran ayana carita sarta jadi pamiangan pangarang dina midangkeun karya rekaan anu diciptana. Tema teh inti pikiran atawa puseur implengan pangarang. Pikeun nangtukeun hiji tema kudu maca heula eta carpon teh sagemblengna kitu nya. Umpamana bae aya tema cinta kitu nya. Aya temana teh kapahlawanan, aya temana kulawarga, aya temana atikan, aya temana lingkungan hirup atawa sejabana. Tema raket patalina jeung amanat. Dina manggihan tema nu maca sanyana bisa manggihan ajen inajen, atikan nu patali jeung masalah manusia katut kamanusaan. Sarta hirup jeung kahirupan. Kapanggihna ajen inajen teh ilahna rupa-rupa gumantung kana daya tafsir nu maca. Kadang tafsiran nu maca beda-beda gitu. Sabab beda jalma biasana beda penafsiran gitu nya. Terus nu kadua nyaeta tokoh. Tokoh carita nyaeta ngaran-ngaran, boh jalma, boh sasatoan anu ngalalakon dina carita. Loba saeutikna tokoh dina carita gumantung kana kabutuh caritana wae. Umumna tokoh dina carita pondok mah saeutik. Pasipatan hiji jalma raket patalina jeung kaayaan sosial. Pikeun ngagambarkeun watek tokoh biasana pangarang ngagunakeun dua teknik. Nyaeta hiji teknik pedaran jeung dua teknik ragaan. Dina teknik pedaran digambarkeun kalawan langsung tur wincik ngeunaan tokoh carita seperti jati diri, sifat, watek, paripolah, malah ciri warugana tur dianalisis data-datana ngeunaan hadirna tokoh. Dina teknik ngaragaan digambarkeun watek tokoh ku cara teu langsung seperti paguneman gitu nya. Eta dua teknik teh bisa digunakeun babarengan nepi ka ngalahirkeun aya teknik campuran nya. Nu katilu galur. Galur mangrupa runtuyan carita anu diwangun tina tahapan kejadian nepi ka ngawujud nya gunggungan carita anu dimunculkeun ku tokoh carita. Galur mangrupa runtuyan kejadian dina karya sastra pikeun ngahontal efek nu tangtu. Eta runtuyan carita teh bisa diwujudkeun ku runtuyan waktu, bisa ku runtuyan sabab akibat. Galur diwangun ku sababaraha unsur nyaeta nu kahiji bubuka ya, atawa manggala sastra eksposisi.
anu nyaritakeun latar tempat waktu katut tokohna minangka nganohkeun anu rek ngalalakon katut kasang tukang sejenna anu dianggap perlu. Terus dua, muncul masalah konflik. Nah, jadi geus bubuka muncul masalah atau konflik anu nyokok kana masalah bisa ditimbulkan antara tokoh utama jeung tokoh kedua jeung lingkungan atau anu timbul ti diri tokoh utama sorangan. Tak masalah teh. Nu katilu masalah muncer atau klimaks anu nyokok kana masalah mimiti ngarekahan, ngalobaan atau ngajerwan nepi ka muncerna. Anu kaopat ngarengsekeun masalah nyaeta anti klimaks anu nyokok kana masalah anu aya mimiti direngsekeun. Carana oge bisa rupa-rupa luyu jeung tungtutan carita. Upana wae ku ngaleungitkeun hal anu jadi masalah teh kitu nya di masalahna beres kitu nya. Anu kalima nyaeta pungkasan carita anu nyokok kana pungkasan carita mangrupa tungtung kajadian carita. Rupanaing Rusiah geus kabuka. Nu hinayat geus katohian gitu nya, nu hianatna geus kanyahoan gitu, katohian teh kanyahoan. Pacengkadan geus lubar gitu nya, jadi mun aya mumusuhan gitu nya tegas beres mumusuhanana. Jeung kapanasaran geus dilakonan, asalna panasaran jadi geus apal anu dipanasarankeunna teh gitu. Henteu salawasna galur carita teh kawas kitu. Ku kituna aya rupa-rupa galur carita diantarana wae aya galur merere nya. Galur merele teh nyaeta galur carita anu ngaguluyur ti bagian ka bagian teh ti mimiti manggala sastra nepi ka pungkasan carita. Nu kaduana aya galur bobok tengah nyaeta galur carita anu teu ngagunakeun bubuka. Tara ngawanohkeun heula anu ngalalakon ujug-ujug dibawa ke tengah-tengah carita. Sakapeung pungkasan caritana oge tara aya kitu nya. Kudu dikira-kira kudu macana. Nu katilu galur mundur, flashback nyaeta galur carita anu dimimitian ku bagian pamungkas. Bagian saterusna mangrupa runtuyan kajadian anu nerangkeun atawa jadi pamungkas carita nu geus diheulakeun teh gitu. Terus latar atawa setting mangrupa kajadian dina karya fiksi, boh mangrupa tempat, waktu atawa kajadian. Sastra mibanda fungsi sosial psikologis. Latar cerita bisa tempat umum, bisa waktu kasejarahan, jeung kebiasaan masyarakat dina bagian cerita. Latar, nu kaopatnya latar atawa setting. Nu kalima puseur sawangan. Puseur sawangan atau point of view mangrupa tempat sastrawan nyawang caritana. Tina eta tempat sastrawan nyaritakeun tokoh gitu nya, kajadian, tempat jeung waktu ku gayana sorangan. Puseur sawangan aya bedana jeung puseur carita, fokus pengisahan. Puseur sawangan nyaritakeun fungsi pangarang dina hiji carita. Ari puseur carita masualkeun tokoh mana nu dipentingkeun ku pangarang. Aya dua rupa puseur sawangan teh nyaeta puseur sawangan jalma kahiji nya, kuring gitu nya. Jeung puseur sawangan jalma katilu manehna gitu. Puseur sawangan jalma kahiji nyoko narator minangka tokoh utama. Narator minangka paniten, narator minangka paniten langsung. Ari puseur sawangan jalma katilu nyoko kana narator minangka anu nyaritakeun tokoh utama. Kagenep amanat. Amanat nyaeta gagasan anu ngadadasaran karya sastra. Pesan nu hayang ditepikeun ku pangarang kanu macana. Dina karya sastra modern amanat teh biasana nyamuni. Ari dina karya sastra buhun mah umumna amanat teh nembrak. Amanat nyarankeun ajaran moral atawa hade gorengna anu bisa diterima umum perkara kalakuan, sikap, kewajiban, akhlak gitu nya, budi pekerti jeung susila. Gaya basa nu katujuh, gaya basa dina carita pondok mangrupakeun euteung kaendahan anu sifatna hayalan, refleksi, artistik, imajinatif gitu nya. Pangarangna kana realita kahirupan, hartina saujratna gitu, denotatif.
Kekecapan diimbangan ku harti injeman. Itu injeman teh konotatif, pikeun nimbulkeun efek jeung kesan impresi endah tur pikatajieun. Jadi dina carita pondok ngandung gaya bahasa. Terus aya unsur-unsur ekstrinsik gitu nya. Anu kahiji saha anu ngarangna, anu ngarang eta kasuk ekstrinsik. Nu kadua saha nu macana, nu katilu di mana dimuatna eta carpon. Ciri-ciri carpon. Unggal carita miboga ciri anu mandiri, anu ngabedakeun jeung karya liana. Carita pondok ngabogaan ciri-ciri nu mandiri, gitu nya. Sumarjo jeung Saini nyebutkeun yen carita pondok teh ngawangun fiksina pondok, sifat caritana naratif, lain argumentatif. Carita fiksi tapi kudu realistis, mangrupa hiji kajadian. Leuwih lengkap deui cek tarigan carita pondok mibanda ciri-ciri anu kahiji. Wangun fiksina pondok. Hartina wangun fiksina pondok teh nyaeta supama ditilik tina jumlah kecapna atawa caritana leuwih saeutik tibatan prosa-prosa anu sejen. Anu kadua sifatna caritana naratif. Hartina sifat caritana naratif teh nyaeta carita pondok teh ngan ukur nyaritakeun kajadian-kajadian nu kaalaman ku palaku gitu nya. Lain deskriptif, argumentatif atawa analisis. Nu katilu caritana mangrupa karangan fiksi. Hartina dina carpon nyaeta anu dicaritakeun teh mangrupa kajadian anu lain. Sanyana atawa bener-bener kaalaman ku manusia. Nu kaopat eusi carita umumna realistis gitu nya. Hartina najan mangrupa hasil rekayasa pangarang tapi tetep jalan caritana kudu kaharti ku akal gitu nya. Nu kalima carita pondok kudu mangrupa hiji kajadian. Hartina cerita pondok nyaritakeun hiji kajadian kudu gembleng atawa museur kana hiji implenganana nu jadi tema dina eta carita. Nu kagenep basa nu digunakeun kudu singget tapi mundel, seukeut, sugestif jeung ngirut. Hartina basa anu digunakeun dina carita pondok teh kudu singget, teu ngayal, mundel, seukeut jeung sugestif anu narik ati pikeun nu maca. Tah kitu padaran ngeunaan carita pondok nya.